ngan nyana kuari keur ceurik bae sabab baraha kerajaan-kerajaan gaib kuari ceurik lantaran titah disampaikan kuari ieu ka umat kok karariu amat ieu kiai-kiai da isep ka sakit teu disampaikeun teu das disampaikeun sakitu doang tah geus puguh pamarentah ieu kiai-kiai kok karariu amat carerik ieu teh dugaib-dugaib kerajaan-kerajaan carerik teh ieu teh kunaon karariu. Nama tak begitiut, bae begitiut. Kula diharapkan agama selama kiai na teu boga keyakinan anu luar biasa ka Allah Subhanahu. Warja'akum burhanum mir rabbikum. Geus datang ka aranjeun kabeh burhan yakni Kanjeng Nabi Muhammad Itati wa bihali badamu takidi minum usara wa minum duriju bidamin makan hadha jazai inna sotu lakum antuklifuni bisuin fidawi rahimi. Baheula di Indonesia khususna di Pulau Jawa, Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat eta adalah agama teh Buddha jeung Hindu. Eueuh Islam. Eueuh Islam bade Buddha jeung Hindu. Ketika Kanjeng Nabi wafat, kemudian diteruskan ku para sahabat tahun 1307 Juni tahun 1300. Tahun 1300 Masehi, berarti 700 tahun yang silam. 7 Juni, hari Senin datanglah seorang waliullah nungaran Ibrahim Asmara. Nyana boga dulur ngaranna Ishak. Ibrahim datang ka dieu ka Indonesia, tepatna tep di Jawa Timur. Jelema teh Buddha jeung Hindu. Aya raja anu maha kafir jeung maha galak, biadab luar biasa, Kuntoro. Raja Kuntoro. Maha kafir, maha galak, maha gagah, maha biadab. Aya jelema nu hendek ngembangkeun politik, ngembangkeun ekonomi, komo ngembangkeun agama. Cak nyana tarung heula jeung aing cak raja Kuntoro. Jol bae aya Malik aya Ibrahim Asmara. Jada dakwah lalaunan jeung masyarakat. Aya intel bebeja ka raja Kuntoro. Aya sorang Arab dedeg pangadegna kaset. Selalu make udeng-udeng, kadang-kadang disep kurudung, nyana ngembang kena agama anu lain. Di mana? Bagian Tenggara. Bawa ka dia? Cek Raja Kuntoro. Dibawa, ditelak, daek bae Ibrahim. Daek bae. Di mana anjen? Min Arab. Manis teh, iya teh, bapak manis tah. Bapak kula adalah Jumad al-Kubro, Muhammad Jumad al-Kubro. Bapak aki mana sah aki? Aki kula Zainul Hussein. Bapaknya Zainul Hussein? Bapaknya Zainul Hussein, Zainul Kubro. Bapaknya Zainul Kubro kedua sah? Zainul Alam. Zainul Alam? Bapaknya sah? Zainul Abidin. Bapaknya Zainul Abidin? Sayyidina Hussein. Sayyidina Hussein? Sayyidina Ali, Fatimatul Zahra. Atau siapa anak Muhammad bareng? Cak Raja Kuntoro. Iya, nuku aing ditunggu-tunggu cak jana teh. Taung jeung aing. Lamun siap menang. Aing bakal dikawinkan jeung anak aing. Tapi lamun siap eleh dibebek beak aing siap. Tapi takut lantaran jadi waliullah. Itu tenang baik. Kuba Allah baik. Menang alhamdulillah kawin berarti. Ewe, atuh memang geus teu masalah ta wali teh boga katenangan kok kitu teh. Ditangtangan ku Raja Kuntoro eta kalem bae. Cak raja aing geus sabaraha jelema anu ku aing ditangtangan ngusuk di dijak kada ku ieu tenang amat bangun. Raja rada sieun tadi. Cak raja teh kapatina sia heula. Cak patina biasa nu geus nyana ku ka aing. Tarung jeung patihna. Duar. Eta ngajotos teu daekeun datang.
Entah kak jatuh saya tidak ada cak Raja Kuntoro. Jatuh si bandar itu tuh. Tidak datang ke kilangnya. Tidak datang kak jatuh si mana saya tidak datang. Entahku Ibrahim Asmara. Ini cerita minjihatin ilmu. Lamun minjihati sejarah na. Atau seloba sama. Takku Ibrahim Asmara nggak ditunjuk dong. Guling sia. Golepak. Tinggal raja naji. Kekelah jadi ayo. Jadi ayah bayasin okos Abu Jahal sakit tu gagah nage aduh harap penyekang jen nage tetep bayangin aja siya Abu Sufyan sakit tu gagah nage jawara geledegat nelewe kakang jen nage tetep bayasin jawara jawara kawaliullah mah ditukang doang ngomong nage si harapan eta boga si maing si mamaung nah. Jadi Raja Kuntoro lantaran disaksian atau ku para penggawa-penggawa malah sebagian rakyat-rakyat lagi nyaksian karena pertarungan Raja Kuntoro jeung Ibrahim Asmara. Lain rarasaan. Cek Raja Kuntoro aing daripada ieu gelut eleh aing memeningan geus bae nyerahkeun diri. Bahaya ieu mah bahaya. Lain dirarasaan. Matana bangunan ieu mah geus dipeureuhan ku kadong dong balana. Aduh pencam mana cenah ieu mah. Ngantaran teu make penca Ibrahim Asmara masa kudu cilak-cilek doang. Teu make penca ai permainan di urang pan geus puguh cikaret, geus puguh cikalong. Besi teh segala kudu tak katetek bae. Eta pepencaan-pepencaan gitu. Teh geus teuing ku Ibrahim Asmara mangan dideleuk doang. Teh dilawan seutak setik keceetik henteu. Maka lain rarasaan cek Raja Kuntoro geus kula teu kudu tarung jeung anjeun, anjeun cicing di istana. Cek Ibrahim janji kumaha? Geus dikawinkeun. Jeung nu mana? Yeuh anak anu ieu nu kadua ngaranna Murdaningrum. Kula moal bisa kawin lamun teu asup Islam. Mangga asupkeun Islam, kawin. Rajana encan. Raja Kuntoro encan. Berangkatlah dakwah Ibrahim teh. Ngan cek Ibrahim teh, kula ieu kagok dakwah lamun bapak dan asup Islam. Kuali mah hiji jeung dua, asup Islam salamat teh asup Islam dikubur ku kula. Weh, nginan tuki awak cek nya. Ya Allah, nah iyalah seorang pendekar nu ngamimitian Islam di orang. Ya otomatis raja langsung bae asup Islam. Sehingga saat asup Islam, kekuasaan dibikin ke Ibrahim Asmara. Silakan. Ngan Ibrahim Natawadu tetap menjadi raja ma'abah bae. Ulama bergerak doang. Maka bergeraklah mana-mana tak nyun masjid pang gede-gede na jelma 50% asup Islam saat itu ngan kaburu kabeh di Islam kan ke Jawa Tengah Jawa Barat kaburu maut boga anak lah ngarana Sunan Rahmat Ampel tidinya lah Sunan Rahmat nyun pondok pesantren boga santri tilu hiji Wirajaya, nomor kedua Abu Hurairah, nomor ketilu adalah Ki Ageng. Tilu tak boga santri teh. Ayah deh lu nambah ke ulah, ayah mah boga santri teh dek tilu gaya cak Sunan Rahmat. Kuari mah yang paloba-loba. Paloba-loba, kuari mah kiai teh mun boga santri tilu baralik ya, ayah mah kajen teh ngojeng. Kiai teh dele tuh, turus urang Sunan Ampel dele, tilu boga santri. Nganti lu boga santri dididik, mimiti dididik ilmu Islam. Terus keimanan, terus kena keyakinan. Datang ka dididik ke Sunan Rahmat teh dipendem 40 poe aya nu 100 poe. Nu tilu jelema teh tah lain lalawara tah mah. Lantaran Sunan Rahmat teh dididik ku Ibrahim Asmara teh model kos kitu. Geus jana daripada loba-loba ngan teukul berebut berkat. Mendingan tilu bae. Jadi model Ustaz Gwari kan perbut berkata lantaran itu diberi ilmu keyakinan. Asana ayah mau muntung hari yang tidak kan gitu tah. Terdekat yang camat ayah mah tidak. Mata kedekatan anak bool bupati baik kali itu. Proposal baik. Tak etat etat nele sasakala nabah ala Indonesia. Teh ayana Islam kumah. Tah, numatak dengekun kudengkul siat tekudu kejali.
Besi kaluar tinu kenca, asup di katu kaluar tinu kenca. Nah, tidinya buka tilu doang santri. Maulana Ishak dulu, nah, abi daripada Maulana Ibrahim. Datang, kadir. Barang datang, kampel. Maulana Ibrahim atas daya. Ayah ge, sudan rahmat. Asar datang, nah. Nyanda dibarengan ku dua anak. Boga anak na hiji. Sayyid Abdul Qadir nu jadi Sunan Gunung Jati Cirebon. Nomor kedua, Dewi Sarah putra awewe nu bakal dikawinake ku salah Sayyid Wali Sang. Nah, barang datang asar keur berjamaah tiluan bae. Hiji Wirajaya, dua Abu Hurairah, tilu Ki Ageng Cak Maulana Ishak sakit kakarak nyeun pasantren. Leuwih ti tilu gagal sia. Ya kitu eta baheula. Ayo urang mah pan santri menerima pendaftaran murid baru. Dari yayasan jeung lembaga ieu pondok pesantren ieu proposal ka mana. Jadi teu akur jeung ilmu kawalinya. Atuh urang mah boga ilmu tilu jeung teu datang ka yakin ditungtun berkat teuing, yakin eueuh. Malana Isak datang beres salat asar. Assalamualaikum waalaikumsalam. Silih peluk. Geus we jaritakeun kaayaan, ieu Abah mah baheula kitu. Biasa ramah tamah. 3 bulan diampel cek Maulana Ishak kulainan di kabagian Tenggara Jawa Timur ka dieu. Endek ka mana? Ka hiji daerah Blambangan. Datanglah ka dinya. Wah, Hindu jeung budak. Titip ieu anak. Dengaran Abdul Qadir jeung Siti Sarah budak keneh. Mun mangga Siti terus we tah pasantren teh tidinya teh 3 murid tapi terus kembangkeun muridna. Kelaporan ke dakwah, ke laporan, ke dakwah, ke laporan. Geus ulah waka diceritakeun ilmu nu tilu urang nyaritakeun Maulana Ishak ka dieu ka Blambangan. Dakwah asal dakwah ditimpahan ku Buddha, asal dakwah ditimpahan ku Hindu. Terus bae ditimpahan munajat ka Gusti Allah. Jol Kanjeng Nabi Khidir alaihi. Teu kanyahoan bahwa sugan teh malain Kanjeng Nabi Khidir. Jadi encan terlalu hebat waktu datang ke Indonesia Maulana Ishak ya. Ilmuna. Encan datang ke tahapan Ibrahim menjadi kakakna. Kakarak jadi solihin doang. Sekaki-aki dakwah teh atuh ulah konyol. Daripada paeh keur dakwah atuh maninya nuntut ilmu heula bae. Kudu ka mana abdi ieu nuntut ilmu? Tah, dibere. Tek zikir. Di mana abdi ngawirina tuh di Gunung Selangu. Di Gunung Selangu naiknya ka ditu. Datang ka iraha abdi ieu zikir teh, datang ka banyu nu aya di dinya wangi. Datang ka banyu nyaon teh sia bangun banyu. Datang ka banyu di dinya wangi katarak turun. Lamun banyu can wangi ulah waka turun. Zikir yana di luhur Gunung Selangu terus 1 tahun 2 tahun can wangi-wangi teh banyu. Kedua tahun datang deui saki-aki zikirna. Ulah boga perasaan ku kumaha? Nu boga rasa zikir ge Allah bae. Ulah maneh serahkeun sadaya daga ceuli maneh ceuli Allah, mata maneh mata Allah, jasad maneh jasad Allah, gerak maneh gerak Allah, ruh maneh ruh Allah. Sok kitukeun gerak. Dikitukeun ku nyana iman nu zikir ka Allah bae nan urang mah heula keur carita bae mah lana. Ulah aju kikituanna. Dingade heula na, ka aju kikituanna lain tungtung mah boga karomat jin newo-newo nu datang. Ulah, ieu mah keur carita batur ka guru teh modal ka 3 taun seng banyu-banyu nu aya di dinya wararangi. Maka nyana nyebutkeun Banyuwangi, Banyuwangi, Banyuwangi. Datanglah ka kuari ngaran lembur eta, lembur Banyu. Nah, urang Banyuwangi na geus nyaho. Kuari aya di dieu eta, urang Banyuwangi nu ngararaji di dieu. Urang seuri nyana seuri mun ditanya jeung seuri keun seuri. Gumuyu ge, iya, weruh teh boten. Iku weruh, gua gumuyu, ya ngegumuyaga wae kang gumuyu. Ya boten opo-opo lah. Caritan lah geus Banyuwangi. Tah jaratnya geus bunga luar biasa lantaran banyu geus wangi. Geus datang berarti ciri kamakrifatan lana geus aya.
Lah, si dia bawa na isak teh bunga amarwata suta. Jo bae aya sayembara. Cek raja Belambangan saha jelema anu bisa nyageurkeun putri kaula, Dewi. Ya, kita Sekar Dadu maka bakal dikawinkan jeung anak kula jeung dibere kerajaan Saparo. Etanya ada di luhur gunung seuri. Iya, berarti dakwah ya jadi kuar ye. Masya Allah. Turunnya na ke Belambangan berhadapan jeung raja. Ternyata ngegoler anakna Dewi Sekar Dadu. Ieu teh geus berbagai dokter, geus berbagai dukun, berbagai tabib. Luar jeung dalam negeri, nyana geus ngutus jin jeung sagala rupa titanya geurkeun teh cageus. Saha nu bisa nyageurkeun? Saha bae? Pokona dibere saparo kerajaan kawin anak kula nu ngaran Dewi Sekar Dadu. Nyana munajat ka Gusti-Gusti, japanyuke geus suara rangi cak nyana. Manya awak kula teu diwangikeun ku Gusti dengan mukjizat para rasul karomah para wali. Bere atau abdi kukucuran karomati para wali. Jabukti jeus jata abdi teh ieu geus ngawangikeun banyu nu aya di sekitar ieu. Malah ku abdi teh diganti ngaran sekitar ieu mah disebut banyu wangi bae. Jadilah banyu wangi. Sok mana numur yang natah ye. Langsung zikir ke Gusti Allah. Terus ruhani na dipetakeun teng seperti aya bantuan. Ragap tapi ulah antok. Timimiti dina sirah. Cuk. Kitu karomahna. So ragap tapi ulah antok. Berarti dikiatin. Seng. Pak datang kas. Suku na jempol. Eta Dewi Sekar Dadu kudang. Alhamdulillah. Raja kaget aja. Ini budak hebat amat sih bikin ilmu lah. Yang dikirkan doang. Ngetak kayak lemun dirembur. Ayah nomor yang gitu kan kurang. Ya kurang lembur. No edan anyar ya. Itulah wali Allah subhanahu wa ta'ala set budan tidinya langsung ditikahkan diasupkan Islam. Islam bapak nama henteu Raja Belambangan. Cuk Islam kawin. Terus cara dibere separo kerajaan, tidinya lah nyana dakwah. Terus di Banyuwangi dakwah. Alhamdulillah jelema arasup pisan nyelah masjid musala, majelis taklim. Terus anak buah nak loba ngajar. Ngan singkat luar biasa. 7 bulan kerhamil Dewi Sekar Dadu. Nyana tekuat ayah ngeislam ke Mitoha. Datanglah ke Mitoha. Sanggesa datang ke Mitoha. Mitoha nak diajak asuk Islam. Cak Mitoha nak anak aing elos usia bawah. Tapi aing kudu ngajak ke aing make heulanan. Tahun sia jeung aing. Raja biadab jasa pada bahagia sama raja tepos gitu ta. Persis kos. Umar mau diteruskan lah pokoknya. Raja-raja tekar itu. Masya Allah. Cek. Maulana Isa. Iya lawan ulah. Tetap munajat. Nyana kagusi Allah. Begitu munajat. Ulah dilawan. Tah ajeng wali mak itu. Antara maju jeng mundur. Aku maha ilham. Orang mah pandemo teh. Pokoknya asalnya duit bae. Berangkat gesanya oka itu bau. Ieu Maulana Ishak mah oh padahal mah wawanehna anu luar biasa wani jeung raja teh lain wani leutik-leutik wani jasa. Komo geus dibere saparo kerajaan? Geus gabogaan kekuatan-kekuatan raja berarti Maulana Ishak raja ngan minantu jadi raja. Lantaran dibere sabeulah kerajaan, sabeulah Belambangan dibikeun kabeh ka Maulana Ishak. Ah lantaran manehanana ieu eueuh ilham jang ngalawan raja, raja nyarekanan antep kada indit sia. Inditlah Maulana Isa. Ah indit deui ka lemburna ka ditu munajat ka Gusti Allah. Datang ka iraha abdi ieu kudu balik deui ka dieu ka Indonesia. Kebeneran kada 8 bulan wabah loba jasa panyakit lumbur teu bisa kabendung. Isuk penyakit sore paes. Sore penyakitan isuk paes. Ah luar biasa. Nurutkeun cek ilmu kerajaan ieu adalah pembawaan orok anu dikandung ku Dewi Sekar Dadu.
Dumatak nyana geus gabe-gabe ka anakna. Sia deuk Islam terus sabodo deuk teu geus sabodo. Awas lamun Allah lahir ka dunia anak sia, iceun sia mun teu dipicen dibunuh jeung sia-sia. Itu raja teh baheula mah ngabogaan ilmu gaib da modal koskara itu. Hitung-hitungan kebudayaanana jeung kahinduanana eta orok. Datang ka 8 bulan bolosot lahir ka dunia. Lantaran utusan raja aya, ijen dibungkuslah ku Dewi Sekar Dadu rapi diasukeun ka peti persis kos kanjing Nabi Musa. Bawa ka laut. Bawa ke pantai Banyuwangi dulu dibawa ngangkleung cerik Dewi Sekar Dadu balik ka imah. Teu kuat neuleu anak. Tetapi tiba-tiba aya kekuatan batin, cak batinna teh ulah dicengcerikan sebab etalah anu bakal neruskeun perjuangan bapa maneh. Masya Allah. Ya kararitu tah. Ilmu kewalian tah kok kararitu. Atuh bunga Dewi Sekar Dadu keun. Bapa maneh teu bisa neruskeun lantaran eueuh izin. Meureun anjeun nu bakal neruskeun cerik di jero kamar ku bunga lantaran geus aya ilham. Terus bae ngangkleung orok. Datang ka Gresik. Di Gresik dirijak kapangih ku seorang janda kaya ngaranna Nyi Ageng dibawa ka imah. Sanggeusna dibawa ka imah, bunga amat dididik, digede-gede. Jadilah Sunan Gresik. Jadi Sunan Gresik teh putra Maulana Ishak eta teh nu tatadina ngangkleung di laut. Kos kitu teteh Sunan Gresik teh eta teh ngaranna Ainul Yakin atawa Raden Paku, julukan Raden Paku panjang mun dicaritakeun heulanan. Ieu mah Ainul Yakin lantaran ngabogaan kayakinan geus datang kana Ainul Yakin, pangluhur rukunna yakin. Ainul Haq, ilmu yakin, Ainul Yakin, Haqul Yakin. Nyana dibere julukanana Ainul Yakin eta teh Raden Paku. Eta teh Sunan Gresik putra daripada Maulana Ishak, jadi berarti anak raja. Geus raja aja ada di situ di Gresik teh Sunan Gresik teh jadi raja lantaran anak raja. Sunan Rohmat anak raja, tah Abdul Qadir teh Abdul Qadir jadi di dieu teh Sunan Gunung Jati anak raja Maulana Ishak berarti. Jadi ieu teh kabeh sunan-sunan wali sanga nu aya di urang ieu adalah raja kabeh. Mun dicaritakeun moal anggeus saminggu. Raja kami anak raja ta. Beres ceritana terus nyana jadi raja di Gresik. Sunan Rahmat sesepuh na ieu pupus. Geus mencitak wali sanga nu aya harita teh geus jadi di wali sana jan ngarorakeun nih. Jadi ieu suara Islam geus menggema ngan encan mendunia saat eta. Eta teh tahun sekitar 1300-an, berarti kadieuna tahun 1350-an. Ta eta Masehi, berarti 700 tahun yang silam. Begitu maot, musyawarahlah ayat 40 wali Allah hadir saat. Ketika Maulana Sunan Rahmat ampel maot, nah ieu 40 waliullah nu aya di urang 7, sekitar eta aya deui nu teu termasuk wali sanga jumlah 20. Di luar negeri ayat 20 hiji 40 hiji waliullah musyawarah menetapkan seorang raja jang perang ngadirikan jang ngagegeh Indonesia ngadirikan Islam. Maka ditunjuklah Raden Patah Demak. Eta teta dibeatna harita, dibeat ketika Sunan Rahmat maut, dibeatna Raden Patah. Sirik embung-embungan deh, tetep baik. Raden Patah teh, eta teh julukan ngaranna mah Hasan, boga adi ngaranna Husen. Eta teh anu kaditu tuh ka Kalimantan, panjang heula dongengna. Ngan ya, ngan bapak lantaran Maulana Ishak teh, Maulana Ishak kawin. Tak iya, geus kadinya bae, jadi Raden Patah teh ngaranna mah Hasan. Ai adina masantren sarua di Raden Sunan Rohmat ngan adina mah teu terus di Angkuh Raja ku Majapahit di dieu. Nah, Raden Hasan mah patak bea dijuluki manehanna di beat kita jadi raja. Embung-embung ge daek bae terus jadilah raja. Mulailah tidinya bergerak didukung ke seluruh wali-wali Allah supaya ngembangkeun agama. Dakwahlah terus Jawa Timur, Jawa Barat, kadi Jawa Tengah, Jawa Barat, kadi Syekh Syarif Hidayatullah.
Isan ayah Banten mah harita teh lantaran Maulana Yusuf naleutik kene sakara keur dipendem kene Maulana Yusuf di kamar teu meunang kaluar-kaluar salila 7 bulan. Jadi ngadidik anak teh kos kitu urang mah ngadidik anak teh dibalikeun es krim. Somay, PS, wari geus baroga HP diceuli hiji di irung hiji. Jadi gak ada teku bangga-banggen agama alat. Orang main, aduh asana jararau. Jeng daenon gitu ngarana. Jeng masa kewalian. Tidinya lah bergerak. Dek. Masa keemasan Islam mendunia saat eta Demak Kinto. Terkenal mendunia. Di bawah Raden Patah. Mantap lamun orang maca dirinya di Masjid Demak. Ukiran-ukiran nana. Ngan hese lamun maca ukiran Demak Kudu. Aya darah seniman tina bahasana jeung ukiranana jeung soko-sokona soko teh hartina kitu tihang-tihangna nu kuari geus diganti aya kemonesan-kemonesan jeung kaahengan ketika ngabangun masjid eta teh lantaran ieu takarub heula ka Gusti Allah titah mawa hiji-hiji wali titah mawa tihang tadinya bari dibawana teu meunang dipanggul kuduna make jeung datang sorangan. Jadi pangkal jati tak yes beresian untuk hiji wali. Nah iyalah dengar kekuatan ilmu nak dikirimkan ke itu sakubaha Presiden Saddam Hussein ngirim sahab. Jadi kirimkan jadi dihadiahkan Bismillah dihadiahkan Bismillah Alhamdulillah berangkat sorangan neta kademak klub di saya surat nadinya kiriman Raden Syahid ibadat klub kiriman Raden Syahid. Kiriman Syarif Hidayatullah kabeh tinggal hiji deui kakurangan tinggal hiji deui kakurangan tak itulah caritana nah iyalah jadi berarti kitu Gresik putra raja Ampel putra raja Demak putra raja terus ka dieu teh Syahid Raden Syahid ieu putra raja kadilangu kabeh ieu teh putra raja Syarif Hidayatullah raja jadi raja-raja-raja nya jadi wali nya jadi raja. Kurang mah teu RT-RT acan nya hese deui kuring. Sabalik. Jadi ieu teh urang teh keturunan gitu. Ulama-ulama teh moal kaluar ti Maulana Ibrahim, Ibrahim Asmara jeung Maulana Ishak. Tidinya lah nu 9 wali teh patula patali anak, patula patali minantu, teu jauh tidinya kabeh oge. Jadi kita teh rombongan keluarga ti dua keluarga wali sangat tekaluar tina Ibrahim Asmara jeung Maulana Ishak. Terus kadina anak incu moal teger agama lamun lain dicekal ku turunan-turunan Kanjeng Rasul. Tetep bae kudu ku para habaib ngan anu nurus kana pangkat wali Allah Subhanahu wa taala. Begitulah ala kadar cerita ieu nu neruskeun qad ja'akum burhanun mir rabbikum geus datang ka anjeun burhan seorang nabi seorang rasul nu ngaran Muhammad diteruskeun ku anak incuna burhan teh nu mantak masagi sagala rupana perang siap gelut siap ngajampe siap dakwah siap. Geus kekuatan anak ya, geus luar biasa lantaran boga keyakinan. Di mana anak nancan ngebogaan keyakinan, cabut dididik deui ku bapana. Ulah wakan dakwah sia ai kuarina, kuari anak leutik keneh titah dakwah disebut pidaci. Deuk balandar kumaha tuh jadi udah mana aja orok. Anu ngadengekeunana nu geus wisan. Pan oplok kabeh. Oploan wuih, dan apa oploan pidacil? Saya pula baca, tolol kah abeh sama itu? Nulis wisan, lalu ya kendawa budak. Atau budak lah, tujak-tujak dalam Zafira, orok atuh. Jadi ingin kos gitu kah abeh. Itu bareres. Nah, itulah Maulana Ishak mantu balik deka dia. Maut lah di situ. Tinggal ayat keturunan-keturunan nahungkul. Terus kadi nupang sepuhna adalah Syekh Syarif Hidayatullah. Terus gagal duhan putra, iya duka Banten Maulana Sultan Hasa
Hasanuddin. Tak ialah bolana Hasanuddin ya lain bantrak-bantrak keunen ilmu lantaran nyana dididik ku sesari Hidayatullah waktu dibere ilmuna di Masjidil Haram didirna diasupkeun kana kantong jasa berangkat ka ditu dibere zikir nya 9 doang ulah napas la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah beres kita balik deui ka dieu salana diber cek proses dari Hidayatullah deku wahi berang baca zikir 9 kali ulah napas dibaca zikir 9 kali ulah napas eta di Mekah hiber ka Banten ka dieu mantak wari geus nya ulah mawara mobil ge balik. Enggak coba hiber baca la ilaha illallah 9 kali coba. Aduh udah dengkean gigituan. Masyaallah. Saya ini cerita wali nu aya di urang bae ge ieu min jihatil ilmuna lain min jihati. Engke bareng jeung sejarahna Geus engke sesari Hidayatullah nyekel ilmu tarekat nanaon. Aya teh aya data-datana. Wali nu ka mana moal lepas data-data. Syekh Maulana Hasanuddin nyekel tarekatna naon ngembangkeun di Banten teh aya kabeh nu mantak wari teh putus. Tarekat Syekh Maulana Hasanuddin ka jenting ditu bagus-bagus di Banten putus. Lain lalagaan putus, gede tu bagus mana bae ilmu Maulana Hasanuddin putus. Mantak eueuh gema. Kok bisanya hok itu kan ditulis. Namun aya muridna ditulis, Tah, datang ka Kiai anu eueuh geus ka dieu teh lantaran hese neangan si muridna. Geus Sunan Ampel nyekel tarekat naon ka mana loyogna Sunan Kudus. Da ieu teh nyekel tarekat naon ka mana loyogna. Aya kabeh ge kemudian Raden Syahid Sunan Kalijaga. Da ieu tarekatna naon ka mana loyogna ieu teh ya, nu araya diurang teh kaluar ti dinya kabeh oge. Mantak dah bae ayalah anu anyar datang ka urang dibawa ku Syekh Abdul Karim, si Kiai Ahmad Fatih Bisambat, ieulah tarekat Qadiriyah wa Naqsabandia. Nah eta dibawa ku Syekh Abdul Karim ka Banten mah putus Banten. Tarekat Syekh Maulana Hasanuddin diganti ku tarekat Qadiriyah wa Naqsabandia larina ka dieu ka Banten. Terus berkembang tek nu ka Cirebon aya nu ka Garut aya hanya tilu jelema baheula teh terus dikembangkeun di dieu kuari ge geus termasuk putus lantaran neangan muridna ketika baheula Asaid Abdul Qadir saya mazantren di Sunan Rahmat eta teh terakhir kumaha ieu teh konsep supaya ieu agama maju hiji bae ulah hayang dibere teh Sunan Rahmat ulah ngarep-ngarep dibere putus pepegatan jeung dunia jeung jelema ulah aya di jero hate hiji be nu aya ngancik di jero hate teh Allah bae sakitu tah eta lamun bisa eta kembangkeun agama di mana bae mun can bisa eta kajeun ku kumaha geus sia ngembangkeun agama mengpele teh eta teh hese datang ka kuari teh lantaran eueuh nu pernah mukakeun sejarah. Sejarah pesantren mah kitu tah terakhir Maulana Sasyarif Hidayatullah. Sasyarif Hidayatullah eta Sunan Kalijaga teh pita guru ka dinya. Sasyarif Hidayatullah na sepuh teu narima cek ngan. Ieu mah aya hiji jelema ngaranna Said teu narima barang dibejakeun keturunan anu keturun. Oh, ieu mah dulur. Asup ka dieu. Sakarak dididik ka eta teh perpaduan ilmu nu ti dituju ilmu nu ti dihijikeun mantak luar biasa Raden Syahid. Naya Sunan Kalijaga menyanyi bisa, ngawayang bisa, nyanama, terus dakwah bisa. Nah, etat-etat tidinya. Jadi ngalalakon kula menceritakan wayang hiji-hiji na wayangnya. Lantaran atuh tidih itu dah ayah tidak ilmu kawalian anata. Iya teh, ngarana teh, timimitina kitu asina. Kemudian hiji di negara naon karang-karana. Atuh siapa datang tong-tong-tong meren jadi nyerah. Geus lamun dina ilmu pawayangan mah diganti engke ngaranna. Ngaranna diganti Kanjeng Nabi Adam ke boga ngara, boga anak, ngaranna teh ngaranna kitu. Lain ngaran anu biasa ngaranna. Terus datang ka Arjuna, datang ka Semar, eta teh wali ngan diganti ngaran di ilmu pawayangan. Kitu teteh aya
Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Wening. Eta teh anak Kanjeng Nabi Adam. Kanjeng Nabi Adam boga ngaran ngaranna anakna Sang Hyang Wenang. Boga anak deui ngaranna Sang Hyang Wening. Boga anak deui ka dieu ngaranna Teya Ngastina. Boga anak deui ka dieu ngaranna Arjuna. Boga anak deui ka dieu terus. Eta teh ngaran pawayangan ngaran-ngaran landihan kawalian. Eueuh, ti ditu da coba teangan dina sejarah Kanjeng Nabi Adam boga anak ngaranna Sang Hyang Wenang jauh. Ulang-ulang Sang Hyang Wening jauh. Etan mata kelabun tinjau, oh, dibahayain kos gitu tu ya. Dihadiahan ke orang ilar rugi Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Wening. Ainya hawat di tu lah asal usulah. Oh, yang labun tinjau pula. Bahaya kan udah datang nak kerja. Aduh, dah gitu dah. Iya, terus-terus dia mau diceritakan Gus Dur di Jaka Tingkir. Mantap nyana. Ketika ngobrol di Jakarta, tak baik ngobrolkan kula. Itu saudara saya. Kageten. Malah orang Tangerang mau diajakkan ngobrol. Nah. Itu saudara saya. Kita lihat itu saudara saya. Kiuci itu saudara saya. Bingung. Lantaran atupan Kiai Bapak Nagus Dur masa. Kiai Wahid. Kiai Wahid mah putra. Kiai Hasim Asari. Nyarahun turunan anak. Aikadi nembusak ke mana. Tapi nyahun nyana. Tak Gus Dur mah langsung. Darah biru kerajaan anak dihijikan gue nyana. Itu saudara saya. Nyana nyaritakan di Banten saudara ya dua cak nyana teh tah barang tek ya rampung tah kitulah jelema-jelema anu luar biasa teka luar tina ruang lingkup wali sanga kabeh luar lingkup luar tina ruang lingkup wali sanga jadi ngan moal kuat tah kitulah nu mantak ieu teh bakal aya deui engke bakal aya nu jadi raja kuari keur meuna dididik ieu turunan teh Jaka Tingkir kan. Orang mau nyawanya Jaka Tingkir tadi film sih. Saha, duta bener Jaka Tembung, Jaka Tingkir tadi, duta bener dan saha. Iya tidak, sejarah kewalian, kayak iraha bayi kukula dibongkar. Ira tah tek. Nah, itu julukan-julukan anda mentek Arjuna teh, Semar teh, kemudian Sami Haji teh, kemudian si Cepot, si Gareng, si Udel. Ya, ngastina teh dari negara aslina mah ngaran jelema wali ngastina teh ngan kulantaran manehanna mah istimewa jelemana keur waktu hirupna tah aya dongeng ngastina teh mantap jema nonton bae teh jaho ti dituna geulah kerja dah anu mantak dicaritakeun minggu hareup bakal nahaol bae Senin bae Salasa kula insyaallah bakal zarah keliling wali sanga nu tadina 2 beus wari geus aya 7 beus bakal ngadaharna kumaha eta 7 beus keliling wali sanga ge ka ditu kadang-kadang kula sok dongeng kadang-kadang ngimbung atuh teu bae ieu bae kuari dicukupkeun ta dongeng wali sanga ala kadar kos kitu terus sejarah kepesantren mah moal kaluar ti wali sanga asal kaluar ti sejarah wali sanga dikutuk. Sebab geus aya ti dituna wali-wali teh ieu nyumpahan mentak kula otok harenges bae ge ka kiai-kiai anu ngangsong-ngangsongkeun proposal kena sumpah wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Dijelaskeun sote ulah keterlaluan teuing bae. Tatadina mah teu pati dijelaskeun. Ieu teh boga sumpah geus ngembangkeun agama melalui pondok pesantren salaf kudu ulah kos kitu kudu. Kena sumpah terkutuk bahala bahayana luar biasa ilmu doa wali Allah diurang moal gede agama diurang dicekal ku kiai-kiai salaf nu kiaina selalu kos kitu sumpah-sumpahna ge jelas eta aya 10 bahasa wali Allah di antara kalimusodo teh sok aya di pawayangan ge eta teh senjata wali di antarana kalimusodo lempang ka mana bae ge kudu mawa senjata kalimusodo. Kalimusodo. Dua kalimat syahadat. Diganti kurang Jawa Raden Syahid. Ngarana jadi kalimusodo. Ayat 10 bahasa wali lu di Jawa. Insya Allah kekukulah hiji-hiji dan naon. Hiji-hiji dan naon. Ayat KBG. Saya tidak ilmu sejarah kewalian. KBG ayat. Tijal orang menyahabat. Tah nu ngegegel Banten BG. Orang asup ke pasar rau. Didinya teh ayat. Nu gaib kudu salam helah. Itu asup ka kesultanan kudu aya kula sok dongeng bae ge sarua ka Cirebon ge nageugeuhna teh ngan nyana kuari keur ceurik bae sababaraha kerajaan-kerajaan gaib kuari ceurik
lantaran titah disampaikan ku ari ieu ka umat kok karariu amat ieu kiai-kiai da isukan sakit teu disampaikeun. Teu das disampaikeun sakitu doang tah geus puguh pamarentah ieu kiai-kiai kok karariu amat. Carari ieu teh dugaib-dugaib kerajaan-kerajaan carari teh ieu teh kunaon karariu. Lumantak bekiciut bae bekiciut. Kula diharepkeun agama selama kiai na teu boga keyakinan anu luar biasa ka Allah Subhanahu wa ja'akum burhanum mir rabbikum. Geus datang ka aranjeun kabeh burhan yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa anzalna ilaikum nuran mubina. Geus nurunkeun ka ulun wagung ka aranjeun kami nuran mubina kana cahaya anu nyata yana Al-Qur'anul. Cukup atuh jang utak natik politik, cukup atuh jang utar atur ekonomi, cukup atuh jang utar atur budaya. Qur'an kitab nu langsung tinu bogana Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang mah Qur'an seperti dibaca-baca tapi Belanda, itu Belanda, buku Amerika, buku Rusdi, dan lain-lain sebagainya. Khusu amat baca anak-anak. Itu berarti anda Qur'an mah teka harti. Atau lamun teka harti, itu cak Allah kudu ngarti. Kudu ngarti, atau dia sih agak bahwa tema cak Qur'an teka ngarti. Pang sakola sih jadi ngarti. Atau supaya ngarti sih ya, karena Al-Qur'an. Mondok atau berarti. Terus urang tuh mondok ya, doraka kabeh. Lantaran teu bisa maca Qur'an, teu bisa ngahatikeun Qur'an. Cak Allah, sabaraha aing mere umur ka tia? Hah? 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun dipake naon datang ka teu bisa maca Qur'an, maca Qur'an acan sia? Hah? Apakah aing salah ka sia mere umur 60 haju ku sia digunakeun ngan nonton TV doe? Hah? Tuh sareng ka aing, rebok sia ka ditu. Da kumaha urang teu berdaya? Salah-salah urang umur 70 tahun teu bisa maca Qur'an. Lima takret, datanglah aing memaca Qur'an, teu bisa. Ngahartikeun teu bisa. Aing memandingan ngadengekeun bae di sisi lo waktu Qur'an keneh. Balik, mawa uduk, lo masalah. Saya geges ku ngadengekeun na geges, alhamdulillahirrabbil. Alamin, sadar diri, maca aing teu bisa, teu bisa. Lo bisa baca, teteh Qur'an teh. Ulah datang ka elek, sat jeung majalah. Kok aing maca majalah mah daek, maca Qur'an daek. Kok aing maca Qur'an teu daek sih? Tah, tanyakeun ka diri urang, goblok amat si awak dibere umur, dibere kesempatan, dibere harta, dibere nyawa, dibere sehat, teu daek maca Qur'an. Goblok si awak. Atuh nyarekana awak urang. Atuh teh Ibnu Arabi keur neuleukeun jelema keur ngejegeran kuda, cepret. Ibu nang dia kuda, akal. Matak, iya kuda sepedan. Coba tadi. Cek Ibn Arabi, coba tadi ya, dapet cutna. Dan di dalam, tadi ya. Cek, dicekalan, punduk lah, itu si jelema. Kunyala di jegeran, jeger. Kali dia lawan dia, kiai. Ah, jeger. Nges, oh, nges, gogoleran, nges, kunaon, abdi, kunaon, kuna salah naon. Mendingan nyepretan sia daripada kuda. Emang kurang gitu? Kuda mah dicepretan ngan nakal doang. Sia mah tidak salah ke Allah. Nakal. Mending kuari. Cek jenis. Oh, gini. Itu wali Allah mah. Masya Allah. Luar biasa. Nggak didik muridak teh seperti itu. Namun kuari kukulah di jegeran. Atau bahan kukulah dilaporkan ke polisi. Si Uci cina. Nampilingan aing. Laporkan ke polisi. Padahal mah ker dididik. Jeger. Ya bongan tidak salat. Jeger. Ya bongan tidak zakat. Jeger. Terus kiai cuma polsek. Oh, ini bangsalah balain kiai. Kurang dia kiai. Kurang dia. Bohongan sia tidak salah daripada sia nyepretan kuda nungakal maning sia lantaran sia ngakal ke Allah. Oh, itu nurut ah murid bangsalah mah kalau gitu teh nurut. Murid gua dicoba. Oh, menjubrusin guru tadi. Tuh lu sadar murid gua ini mah kada itu mantap pula lagi atumbung nampil nih. Mumbung lah daripada nampilingan murid, mending nampilingan urang deh sorangan. Nampilingan. Tuh. Ya, Qur'an coba. Masya Allah, kunaon ya ditoler-toler. Padahal ketika kurang dibaca, kemudian dihartikan, luas dan luar biasa. Dan cerita kenaon. Ketika kurang dibongkar sejarah, nubahulah zaman Kanjeng Nabi Ibrahim, zaman Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Isa datang, kamu musyrikin, munafikin, Yahudi. Araya kabeh di Al-Qur'an.
Ketika nyaritakan perpolitikan, ayah kabeh di Al-Quran. Ketika nyaritakan perekonomian, ayah kabeh di Al-Quran. Benar, batin kabeh. Masaan kita mana deh, atuh cukup ya. Nuram mubi. Atuh matang tahun dibaca. Masya Allah. Kenakan itu nafamal ladina amanu maka anapun jelman wariman urang ya urang. Alhamdulillah berambil. Iman ka Allah wa tasamu bihi nyekelan ka Gusti Allah. Nyekelan ka Gusti Allah. Saya nyekelan aturan-aturan Gusti Allah nu diatur ku Al-Quranul Karim. Tak. Lepas dia pemerintah mah saporo, saparo. Nyekelan saparo, itu saparo. Anu lain pemerintah mah nyekelan. Nyekelan dia minta dibaca dengan nyekelan doang. Kurang dijekelan, tapi beli, dibaca, dan. Ya, orang mah yang waktasomu bihi nyekel pages, cak Quran haram, haram, cak Quran halal, halal, cak Quran makruh, makruh, cak Quran. Atau kumaha Al-Quran, weges. Waktasomu bihi tek kumaha cak Quran. Ngetewa, tawar-menawar, cak Quran pula. Ngetewa, cak Quran wajib, ya, cak Quran sudah. Ngetewa, tawar-menawar, waktasomu bihi. Nah, iya, iya, jadi bolos, mutlak. Al-Qur'an ayat tawar-menawar. Teu sama sekali. Nah, lamun jelema iman ka Allah, nyekelan ka Gusti Allah Al-Qur'an dipake fasayuru filuhum fi rahmatin. Jaga di akhirat bakal diasupkeun ka surga Allah nu pinuh ku rahmat. Alhamdulillahirabbil alamin jaba di tuna wa fadlin dibere fadl ku Gusti Allah ya ne mala ainun ra'at wala udunun samiat. Bahkan wa yahdihim ila ilaihi siratum mustaqimah. Dibimbingku Allah ilaihi jika Allah kan diberi hidayah. Menuju siratum mustaqimah di dunia beragama Islam. Bersyariat. Lantaran orang ngaji cinta ke Allah naik bertorekat. Lantaran norekatna bener naik di berhakikat. Yelah hidayah ngarana di dunia kenegis jadi surga. Oh, mau di akhirat mana-mana nama paeh jeung teu paeh teh akur bae lantaran geus jadi sorga di dunia na mangga nyangakeun ka Gusti Allah sadaya-daya mantak wali mah lain mau tapi yantakiluna hanya pindah alam doang mantak kurang make hadiah ka para wali Allah teu maot wali mah mantak waya atob waya anjab. Tah eta waya sadak eta teh teu maraos cenah mah atob anjab sadak deung sajaba-sajaba na rijalallah ibadallah. Nah eta teh gizuna nah eta teh lantaran teu maot mantak dijieun lah. Kita teh siiran Syekh Abdul Qadir rijalallah ibadallah gizuna aya nu bareng urang maca salamna aya salam-salam khusus teu maot mantak sering waliullah mah ketika assalamualaikum ya ulia Allah jol. Alaikassalam. Eureun datang ka dieu ngobrol. Ngobrol. Mah apa kabar? Ya, sabar. Mantak aya nu sok wawaliana. Oh, keur eueuh cenah gori mah. Urang balik dikeur ka mana? Nyana keun ngabaso jeung. Wawaliana centrungkeun apa kuluna. Diajak wawalian eueuh cenah nyana sepi di dieu na ge. Mun aya nu kitu lah. Sajan ku kumaha ge ulah beng geus. Sebab tilok bebeja kos kitu mah sorangan guys oger ayanya na kan jeung tilok mun ditembung tembung batal mun ditembung tembung wa yastaftunaka wallahu a'lam.